ngan syukur jalmi nu Kristen satu persatu daekeun ngucapkeun dua kali syahadat. Matak dina sulam disebutkeun malam yahri bisyarra yaqau fi jalma nu teu nyaho goreng teu mustahil satu saat bakal terjebak di jeroana. Ari kira-kira teu apal ulah sogana teuing digugu, matak ari kana doraka teh sing apal ngan ulah sampe dipigawe kana dosa mah sing apal. Termasuk ajengan kuninga jenis bisi tropika cek abdi mah penting sama bisi ditipu gitu ta. Dari ajengan nu nyaho mah katipu penten da abdi mah apal sabab dirompok kana jelema nu garelo. Abdi mah lain ngurus santri nu ibadah wungkul ceuk dirompok di Pasir Batang teh abdi mah boga jelema nu haram lain nu cuma ibadah wungkul nu kaluar di penjara mantan pengedar. Aya nu agamana Kristen tuluy asup Islam. Nepi ka aya budak da abdi mah awewe geunis teh bobohongan ceuk. Datang ka pasantren bari keuleur mapok. Make rok nu direwis rawis ka deuleuh jeung liang eta nama cadu ieu mah. Mun ngarah abdi lalaki kitu-kitu wae da geus mureup kudu geus murolong. Tapi abdi geus teu aneh pon karaditu mah teu belana leuwrawe aing. Daleuh aing mah cadu teh. Sugan ka bintang ngarai seutik sok sia ditatara nyang mun ini-ini mah kuaing dileyak tabalik. Mun parawan teh kumaha engke. Ibu bapak kaum muslimin. Dai hidayah mah minallah. Abdi mah teu gaduh pabrik hidayah. Ngan syukur jalmi nu Kristen satu persatu. Daekeun ngucapkeun dua kali syahadat. Malah nama yang bisa dia abdi rek mios teh taswiridan tina rompok teh terus kentura si Ilyas rek mawa nage taswiridan rek berangkat bede teh ayah tamu di Malang sa mobil di Malang Jawa Timur teh ditu lewat Batu lewat Tretes itu kan sarua agamanya apa tadi nan non muslim mamawa anak parawan terus terjebak jauh terlilit hutang mabuk na kelas kakak teu ditarima ku abdi da jauh ini ti Malang ditampa da geus jelas pigaweun jaba awewe bieu teh lila sote teu ini tas magrib teh hayu we nguruskeun jelema nu kalaritu jeung eta nyahumeun di ti Malang Jawa Timur aing teh mun make plan mun mana teu make aya we jelema nu goblok kitu teh geus resiko kana abdi mah teh ku diomean bisikna tengah peuting sok sakau tukang weureum mah tengah peuting teh muriang teu pugu-pugu oh mah keubeureuh gawakna teh adek dipenggigil ai ba santri teh apa leungkeun santri anyar cenah teu damang muriang lain muriang kehet mun cenah muriang kan keun bae muriang geus halik ku aing tong dibajuan jing-jing babi mah mata kana boga bak gede ngahaja ku jebulkeun ku lah geu ditamana ari kumaha masing janari jam 1 jam 2 geus sakau kana kana bakeut muncul di capai tarang lah muncul di larap di takut tipu kan jadi ajengan kawas abdi teh mending kene jadi ajengan di arohoman di dieu es tuning ngurus teh nu ari badah we satri nu balageur ari abdi kos kana gebog gurunta aya nu geus ngabunuh da abdi mah nepi ka aya jelema di abdi cici geus asup Islam tadina agamana Kristen keluargana Kristen urang Purwokerto aslina ngabunuh jelemana geus beak 36 nyawa coba tapi da ku Allah disadarkeun tunduk ka dina maka abdi awak mah pinuh ku tatu kabeh diwa dina letah jeung beungeut mah teu asiki mata rek teu ditetona beungeut mah geus meunang sesa agamana Kristen indung bapana Kristen nini akina Kristen ayeuna sabot manehna asup Islam. Alhamdulillah hidungna atos leket Islam. Lanceukna asup Islam. Geus genepan jelema nu asup Islam. Hidungna, lanceukna, bibina, mangna. Manehna ngomongna. Dar erna ngomong. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la 'alaih. Naon we ngomong teh sakadaek? Kakarek nyaho hadis kitu-kituna geus bebal. Bubuhan tadina-tadina Kristen. Alhamdulillah. Ini bukti Bapak Ibu bahwa Indonesia ini bicara moral akhlak. Di kota mages hariwang khawatir maka tugas Bapak Ibu amankan bekali ilmu pengetahuan nukat ilu jaga kebersamaan